Ah, bensin ah. Si abang datang euy. Supir ieu teh. Cok si Nganjuk urang mah euy. Pernah orang supir aing mah. Sabaraha, Bah? Pul, 20 ribuan. 20 ribu moal pul. Saya duit we atuh banyak. Oh, sok lah. 20 ribu ya nya. Ya, ya. Loh, aya telepon aya. Lah, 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 aya telepon. Eh, Berapa nya? Halo, Bos. Hah? Oh, siap, Bos. Oke, jam 8 atuh nya. Urang da ieu keur jaga bensin sakedeuk euy. 20 ribu ya nya. Ya, ya. Geus, Bah. Nah, pinuh euy, lumayan lah. Mana, Bah, duitnya, Bah? Wah, ada nanti Nganjuk euy. Biasa Ah, Nganjuk keur aya milik aing mah. we, keur aya milik. Oh, oh, atuh. Oh, nya, nya. Nya urang Oh, siap, siap. Ayeuna kontan. Siap. Ayo. Tah, aing kok lebok bensin itu anggar aing mah teu kaluar. Aing karasa kemana aja teh? Hah? Kemana nya, euy? Tapi urang asa lapar sih euy, nya. Aing tukang bakso euy. Oh, Kemana? Mending bakso tuh. Apa saya? ngebakso lah, yuk, yuk, yuk. Ayo, ayo. Oh, siap. Tah, bakso yuk, ah. Mang, masuk, Mang. Siap. Beres beri. Tilu. Mana dicampur? Campur. Campur. Aing keur lapar segernya lada-lada kayak keur haleungem ah. Asli, coba keur hujan kieu mah duh. Cocok pisan bos, tapi lain cocok-cocok anjing elit masih. Hah? Gitu. Ieu sih yang pikir. Sok we dahar heula ieu ulah kariweuh kana duit. Tuh, sih, gampang, gampang, gampang. Gampang. Segar, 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 segar. Mantap. Ya, aku kah? Ya. Oke, ah. Sini segar. Bos ya. Heeh. Apa? Mantap. Ini sebenarnya urusan mah ya, lumayan saya. Oh, ya. Coba unus. Tuh. Bah, bakso. Oh, siap. Mang, anu tilu bieu, keun bayaran ku si Abah nya. Siap. Ah, mungkin euy aing keur lapar. Mbah ieu ya. Ya. Alhamdulillah aing nu neraktir lah budak nu tadi nu tiluan. Traktir kumaha nu tadi nu tilu can dibalayar? Waduh, aing jadi neket tempuhan eh.